지지 한용, 지지 한용. 哦，好弄少了，那好弄吗？少了。那知道你家几条有不好讲？少大金本，大雷暴，少大好大事。嗯，你叫我叫哈？叫好大啊！那个少老板，办了多少老板了？那嗯，几家老板啊？小啦，哦哦，几家哈？就几家。这家哈，这家哈，这干崩，这个这不如意，俺是为有把你把路管了。过来，过来，我来家，你往这边哈。家了，这还，嘎吱嘎吱哈，哎呦，我操，没救哈。那其他比较厉害哟，给这个，这个家哈用用。哦，那个啥，你看到，那个啥的不，拉萨的。刚刚弄的家嘛，哎 ，弄个朋友。哦。我一弄。你现在都讲家？妈的，都不用家。耶，我以为在有在不在朋友圈？耶。在在就喊哟，在在在那个。嗯。我那些不跟等你。bukan ayah si kakak adalah anjing. Mau bukan si kakak ada. Hakan tak ada. Liur. Nga neng koplok pasti diblokir sesanut kuai. Blokir nateng anjing. Hah? 22 guys. Ah siap ngomong ah. Mawar guys, mau makan matian. Thank you. Din. Ini mana tuh, Lindin? Pengen kemana goblok kapok, anjing tanya kapan sama Mendi, anjing naik ke kota, anjing kapok naik ke kota, anjing dikak ongkek, anjing dikak hayang sama koplok, di marga, anjing di marga, anjing koplok. Oh nah, habis bisa ongkek itu tanya sekali di anjing naik ke kota. Oh, nah habis bisa ongkek alon maliur, koplok lain diajar bahasa Cina nggak selila? Bisa nggak bahasa Cina Korea? Ay, biar bahasa non bete Korea, betenya? Oh. Bukan Korea, ay, beda anak Korea jeng Cina kumarin. Dari ayin dah tiung Cina Korea koplo, ayin kau diajar Cina. Ayo, alus ya nut, mau bawa di bedeman ya, di kos di Korea. Alus, nggak dukung bisa orang mana mau di bedeman asli alus. Ada di bedeman ada? Ada, ayo nggak na hei koneng ya. Eh, bagus. Gak dapatkan ku ayo koplok penontonnya mau. Nut, siapa pengaruh nut, ayo jadi kia nut. Naon, siap lo. Anjing penontonnya alus sok naik motor kop ah. Oh, pengaruh mana mah, Din? Ah, untuk kita mau balik miskin mah. Nah, mungkin mau balik itu. Mau balik, uy. Pakenip atau tulungan pakenip? Ah, pakenip kenip. Oh, cilongok, iya siap. Hatur salam ya, kasadayana. Nah, kalau Cina kaji nut untuk ngismang kacan nut? Ah? Ngismang kacan? Mangkat ke mana? Umroh? Encan atuh ke. Kira hasil teh? Kayak 2 minggu deh kurang ini. Ayo ini teh pengen tangga korma. Boga mana tangga korma? Tuh koplok ayo yang melak sih teh. Mau jadi ya tuh Din, kok tangga korma mah didinya mah. Jadi ya tuh koplok sih teh di masjid. Namun mana dek ma, mon edek didinya mah melak. Bang minta ke anak onta aja anak non teh anak japati. Ih, saya udah berat mawan lagi itu di tuh dipanggul. Nah, udah kena ya, itulah. Mudah-mudahan. Mau anak onta gimana? Aing teh anak onta itu yang belumun. Yang belumun. Ah, mung. Ayo gitu nu di beda hal, nu kamu kan nu. Entuh, tara beda hal aja. Mabuk angin we cenah anjing. Jadi kita kieu ta nolol di jendela kapal kita. Kanan angin begitu. Ayo kapal naon nu? Aya urang pernah jadi pilot.
Kapal. Oh, mana pernah jadi pilot? Kapal naon? Damri. Anjing, Damri mah jauh atuh. Di mana kita mun Damri? Damri mah eta mah atuh goblok yang kapal Damri mah neuk ka Damri merekna Prima Jasa. Kopaja. Nya Kopaja ya Prima Jasa nu urang mah. Engke. Moal deui ka aing. Mane naon? Kapal MR aing Sijaya R2. Oh. Entu urang mah geus ieu geus resep kana hiba utama euy. Pokoknya lah dicenan jadi naik haji mah. Fungsi karena pilot. Orang pernah ke Sriwijaya R2 ke Kalimantan, ke Bangkauni, ke Pelabuhan Merak, ke Pelabuhan Utara, ke Timur, ke Selatan. Lain berarti mana teh ke mana? Ngaprak berarti dinya. Yang baheula mah. Oh, ngaprak kok ku kitu nama. Pernah ke Arab jeung ke nganteukeun umroh. Karena naon eta? Kapal naon? Sriwijaya R2 anjing langsung eta mah. Kapal luhur apa kapal handap? Mun kapal selam lila nuhun mun ngan kapal luhur. Oh lila, lamun kapal selam naon merekna? Kapal selam teh Sriwijaya R2 teh salah mah. Sriwijaya R2. Oh. Urang kapal luhur anjing. Kapal selam urang kamari naik teh Budiman. Mahal anjing Budiman. Oh daek cai ngin urang naik ke Budiman. Nah, kunaon gitu? Batul ge osok aya nu kasalahan. Kasalahan kumaha? Salah-salah nu naik ka mana ka mana nanti ditanya ku ituna. Bukal Cisna. Ka asisten langsung ka Sriwijaya L2 ka atau ka Cisna. Engke mana nu ngomong ka urang telepon urang gitu. Oh. Oh jadi mana mah apa kana naon teh nya? Mohon euy. Sok bae elekeun. Lain urang mah biasana lamun naik pesawat tangke, lamun misalkan daerah Indonesia mah naikna BP. Mun teh eng mun teh gitu merekna teh. Mun pesawat mah gitu. Lain ka bae Mas Sudit nu. Hah? Aya ka bae na Mas Sudit teh. Kawin naon di mana? Basuri naon? Heuh, kelas beus deui kitu aya kelasonan. Oh, atau iya teh telolet. Heeh. Oh, atau telolet mah nu kitu mah. Ti nu geus pembuka dina euy nu geus mah. Pembuka. Nya nu geus dararepan kitu. Alon. Orang kamari teh ka Kalimantan teh 10 jam. Kajauhan. Ka mana Kalimantan? Kalimantan Timur yang ke Kalimantan Barat. Ani jauh-jauh teh, ingat 10 jam nih lelet. Gawe nyingkot aing. Lain naon di luhurna macet kuma. Ngebut mawana teh. Ani lila 10 jam atuh. Salah jalur aing kamari koplo. Ka mana salah jalurna? Kita ke Kalimantan Timur, ke Kalimantan Barat. Oh jadi muter. Sore yang langsung koplo anjing. Anjing naon juga aya di sore yang imane. Kamana lagi tepi bu helikopter oge bu. Lain kumaha tadina penti Kalimantan ujug-ujug aya di Soreang kumaha tadina. Muter, memuteran ku kelilingan. Naon di luhurna emang aya beneran kumaha? Oh kabrak si koplok ah. Anjing. Ah, anjing. Mau. Di sekolah sama ka nyaho belon. Pak Asep nuhun ah. Di luhurna berarti beneran din kumaha eta wujud lain teka arti urang can ka arti soalna oh mane ayeuna ti ditu. Mun ciri teh sia deukeun ka koplok. Sok deukeun ka sok. Kalimantan ka Kalimantan Timur ka Kalimantan Barat anjing sia teh kukulilingan. Heeh ti Kalimantan Timur ka Kalimantan Barat terus muterna di mana? Deukeun lah aing goblok. Di suka haji. Oh, soreang anjing soreang heula sia teh. Anjing naon ujung-ujung ka soreang. Aing gitu aja anjing dulu. Aing mau kapal lagi nya. Apaan jauh? Insya Allah abis memangkat di Kumah. Berarti menu salah kapal na anjing. Mana pan nyupirana mana? Ya itu salah aing, nusah supir goblok.
Mana yang nyopir anak lain? Ayah nikung goblok ganti kung sete. Tikung naon? Yang tikus goblok apa arti sete? Yang tikus nanti mana? Tati ti iya teh. Ini ngelir ngomong Yesia hulu ah. Nggak usah mau lawan sakalan hulu ah. Kali hari ini aing atau anjing daripada siapa mah. Sekolah anjing uka berak. Ah, masih yang kebelah uka. Udah siapa. Nud, siti malak-malak sokol nepi, siti babal, tengkurak. Naon. Naon-naon koplok ah. Siapa, iya udah anjing. Pengaruh. Baik, gue sun anjing uka pengaruh malah. Siang yang turun anjing bangun anjing tahun tuh sih juga marmot anjing ah. Tah, siapa nanya ke siapa yang koplok, siapa ya?